urang di kawitan. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah amma ba'du. Alhamdulillah ku kudrah iradah sareng inayah ti Allah Subhanahu wa taala urang sadaya tiasa ngariung mungpulung paamprok jonghok patepang rarai dina raraga thalabul ilmi ngalajengkeun bahasan atanapi kajian tafsir Al-Qurtubi anu alhamdulillah tos nincak kana surah Al-Insyikok. Maka satu acan dikawitan kana pembahasan ayat demi ayat, maka urang perhatoskeun saperkawis bubuka ngeunaan surah Al-Insyikok. Al-Insyikok kalebat surah Makkiyah anu hartosna turun sate acan Rasulullah SAW hijrah ka Madinah. Tema bahasan surah Al-Insyikok nerangkeun kitunya tema akhir surah Al-Mutaffifin nyaeta nasib akhir atanapi pamustrungan jalma anu ngabalieur, jalma-jalma anu nolak kana pangajak ti Allah Subhanahu wa taala. Oge surah Al-Insyikok jumlahna aya kirang langkung 25 ayat. Ngeunaan surah Al-Insyikok Rasulullah SAW kantos ngadawuh man sarrahu an yangdhura ila yaumil qiyamah, sing saha di antara anjeun gitu ayang dzura ila yaumil qiyamah ka'annahu ra'yul ain, anu hayang ningali anu hoyong terang kumaha gambaran rongkahna poe kiamat fal yaqra, maka prak baca surah Idza Syamsu Kuwirat, surah At-Takwir, wa idzas samaa'u fatarat, surah Al-Infitar, wa idzas samaa'u saqqat, sareng surah Al-Insyikok. Gitu janten kandungan dina surah At-Takwir, surah Al-Infitar sareng surah Al-Insyikok ku Rasul diuningakeun tema utamana nyaeta gambaran rongkahna poe kiamat. Nah, nu dimaksad rongkah poe kiamat teh tiasa dihartosan dua. Anu kahiji rongkah di mana sakabeh alam hancur, anu kadua rongkah dina hartos poe hisaban. Gitu. Nu dimaksad rongkahna poe kiamat. Maka sate acan dikawitan pembahasan anu aya dina surah gitunya Al-Insyikok, maka aya genep gerbong gitunya bahasan anu baris dibahas ku urang sadaya. Nu mana nu kahiji nyaeta ti kawit ayat kahiji dugi ka ayat kalima. Nah, ayat kahiji dugi ka ayat kalima. Ta ieu gerbong anu kahiji tina surah Al-Insyikok. Lajeng di ayat kagenep dugi ka salapan gerbong kadua. Lajeng di ayat ka-11 dugi ka 15 ieu gerbong katilu. Lajeng di ayat 16 dugi ka 18 gerbong kaopat.
lajeng di ayat 20 dugi ka 20 hiji, lajeng terakhir di ayat 22 dugi ka 25. Taya gerbong atanapi topik-topik bahasan pami dikelompokkeun dina surah Al-Insyiqaq aya genep topik atanapi genep bahasan. Maka anu kahiji Allah Subhanahu wa taala gitunya nguningakeun ngeunaan kondisi poe kiamat, nyaeta kondisi di mana hancurna alam dunia. Idas sama'un syaqqat, nalika di mana as-sama'u langit insyaqqat bejad, itunya janten langit anu ayeuna aya di luhureun urang jaga di poe kiamat teh insyaqqat gitunya bejad gitu, hancur gitu. Oke, sekedap. Ida as-sama'u, di mana langit anu asalna kuat gitunya, insyaqqat jadi bejad atanapi jadi runtag, nah, itunya murag. Wa adzinat, lantaran eta langit tumut taat li rabbiha, ka pangeran nana, nah gitunya. Wa huqqat, jeung memang kitu kuduna nu jadi ciptaan Allah ka mantena. Langit anu sakitu kuat, anu sakitu kokoh dina waktos harita mah runtuh gitu, hancur. Padahal teu aya teknologi nu mampu ngahancurkeun langit gitu. Tadina waktos eta mah hancur. Komo deui urang manusia gitu, gampang sarang gampil pisan ngahancurkeunana. Wa idal ardu, jeung di mana nu jadi bumi tempat cicing sakumna makhluk Allah Subhanahu wa taala dina waktos harita teh muddat diratakeun, nah gitunya. Gunung-gunung anu kokoh gitunya, yang berdiri dengan tegak, bangunan yang tinggi. Nah, misalkan bangunan tertinggi di dunia teh apa Pak? Burj Khalifa. Nah, itunya di Uni Emirat Arab. Nah, waktu sarita mah hancur. Nah, bujeng-bujeng gedung gunung anu sakitu tohaga dina waktos harita mah muddat diratakeun, disagedengeun jadi rata. Wa alqat ma, jeung bumi ngabudalkeun ngaluarkeun ma fiha sakabeh gitunya pangeusi ka abus jalma-jalma anu di kubur. Bapak dulu kantos diajar namina ilmu geologi atanapi geografi tentang tanahnya Pak. Tahapan bumi teh aya sababaraha lapisan gitunya, aya sababaraha lapis. Tah lapisan-lapisan bumi teh dina eta waktos dina poean kiamat teh wa alqats ma fiha. Nah, jeroana teh eusina teh kalaluar bararijil, nah, tiluhur runtuh dihandap bijil gitu. Nah, mudal kalebet jalma-jalma anu di kubur. Watakholat,
jeung ngosongkeun pangeusina kabeh dibudalkeun. Nah, jadi tidak ada yang tersisa di isi perut bumi kecuali semuanya dikeluarkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa adzinat gitunya lantaran eta bumi teh taat li rabbiha ka pangeranana wa huqqat jeung memang kitu kuduna nu jadi ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Nah, janten ayat kahiji dugi ka ayat kalima teh ngagambarkeun langit jeung bumi lir ibarat makhluk hirup anu parantos ngalepaskeun tanggung jawab. Nyaeta naon? Ngabudalkeun pangeusina ka abus jalma-jalma anu doraka. Lantaran langit jeung bumi taat ka mantena, taat ka Allah Subhanahu wa taala. Nah, janten sakali deui ayat kahiji dugi kalimat teh ngagambarkeun bahwa tugas kami sudah selesai. Ditandai dengan apa? Ditandai dengan hancurnya, runtuhnya langit dan mengeluarkan isi perut bumi seluruhnya sampai-sampai mayit yang sudah dikubur. Nah, itu ayat pertama sampai ayat kelima. Nah, kemudian di ayat atau di gerbong yang kedua, pembahasan anu kadua ti ayat genep dugi ka kasalapan gitunya. Maka Allah Subhanahu wa taala ngajentrekeun, ngajelaskeun pembagian catatan amal. Nah, pan tadi tos dibudalkeun lajeng dibangkitkeun. Nah, singkat cerita masuk ke dalam fase hisab, penghitungan. Maka jaga di hari kiamat manusia teh gitunya kabagi dua gitu. Nalika aya pembagian amal ngeunaan amal maranehanana nalika di dunia. Nah, ya ayyuhal insanu, wahai sakumna manusia, rek muslim rek kafir gitunya, sahabae manusia, innaka kadihun gitunya, satemana anjeun teh kadihun gawe soson-soson. Nah, naon soson-soson teh? Salse. Soson-soson teh serius ya Pak? Nah, serius. Nah, nyaan gitu ya. Semangat, tihot hat. Nah, soson-soson, tihot hat. Nah, saking sosona, saking seriusna, saking gitunya semangatna neangan kahirupan nepi ka poho ibadah ka Allah. Nah, li rabbika mulang mah pasti madep ka pangeran anjeun kadahan. Nah, gitunya pasti patepung gitu. Nah, di dieu aya kalimat kadihun sareng kadhan. Tadina ilmu nahwu eta teh disebutna maf'ul mutlak. Nah, maf'ul mutlak. Fungsina pikeun taukid, nguatan. Nguatan naon? Nguatan kecap fiil. Nah, kecap pekerjaan atanapi nu sarimbag anu sami sareng fiil. Nyaeta kecap kadihun. Nah, jadi manusia teh ya ayyuhal insan, ya sakabeh manusia, innaka saestuna maneh teh kadihun geus digawe soson-soson. Nah, kadhan kacida gawena teh. Jadi benar-benar dia bekerja dengan sangat serius. Gitunya kadhan teh. Tah, kecap kadihun
ngagambarkeun ti hot-hatna manusia nyiar kahirupan, nepikeun ka suku dijieun hulu sarta hulu dijieun suku. Bab paribasana apa? Kuru cileuh kental pejit cenah kieu. Pak Haji langkung jero kitunya. Jadi laras-laras tos teu aya waktos deui pikeun ibadah gitu. Anu kadeuleu nu katenjo teh sakadar duit jeung duit gitu. Kitunya keur salat inget duit. Keur loba duit poho salat gitu. Nah, itu ayat anu kagenep ngagambarkeun manusia teh kadihun gawe nepikeun ka poho kana ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Pamulaki tinang tu maraneh bakal pinanggih, bakal pendak akan bertemu gitu ya. Dengan siapa? Dengan Allah Subhanahu wa taala. Yang mana Allah akan menerima gitu ya, atau akan memberikan catatan amal ketika mereka hidup di dunia. Nah, gitu ya. Nah, maka orang yang sudah bekerja, sudah berusaha, baik orang kafir mengejar dunianya ataupun orang beriman mengejar surga atau akhiratnya gitu ya, semuanya sama-sama berusaha. Ainu iman mah capek nate ibadah gitunya, ari nu kafir kufur mah capek nate milari dunia. Nah, maka nalika dibagikeun tah catatan amal teh Pa'amma gitunya, Pa'amma man utiya kitabahu biyamini. Nah, sing saha jalma anu dipaparin di dieu aya nganggo kalimat utiya. Sing saha jalma nu dipaparin, tadi sebatkeun saha nu maparin, dihapus istilahna janten fiil majhul itunya dihapus tah siapa yang memberinya. Kenapa dihapus? Syekh Burhanuddin Al-Biqai nguningakeun kalimat utiya atau kenapa menggunakan fiil majhul tidak disebut pelaku atau si pemberi, menunjukkan bahwa catatan amal setiap manusia mudah bagi Allah untuk memberikannya. Nah, misalkan orang teh ngabayangkeun manusia ti zaman Adam nepikeun ka ayeuna wae cenah 7 miliar manusia. Eta catatanna sabaraha bukueun gitunya, sabaraha jilid, lamun di gudang sabaraha tingkat. Nah, kanggo Allah mah mudah, gampil pisan, enteng mungguhing Allah Subhanahu wa taala. Tah maka lamun teh mah kitab anu dipasihkeun dibikeun ka manehna teh kitunya Pak, biyamini belah katuhu, gitunya palih tanganana belah katuhu, pasaupa yuhasabu maka eta jalma bakal dipariksa nate hisaban yasiro, kalayan hisaban anu enteng sareng lancar. Nah, enteng sareng lancar. Nah, gitunya gampil gitu. Tangke diuningakeun kumaha hisaban yasirot. Wayang qolibu gitunya, wayang
qalibu sarta maranehna teh bakal balik bakal ngumpul gitunya nalika mulang ila ahlihi ka kulawargana anu babarengan keur hirup di dunia bareng ngalaksanakeun amal soleh. Nah, sing emut urang kempel deui di sawarga teh sanes ku ikatan nasab tapi ku alatan amal soleh. Janten urang tiasa ngariung sareng bojo sareng murang kalih teh syaratna hiji kasolehan. Nah, margi pami sakadar urusan nasab gitunya tangtos nabi ge tiasa nyalametkeun Abu Tholib gitunya tapi nu janten dasar urang tiasa ngariung deui di sawarga teh kasolehan bahkan budak nu soleh teh bisa naikeun derajat sepuhna nu asalna di sawargana teh di ballroomnya dihanap di meja pendaftaran gitu karena anaknya punya kartu emas golden ticket akhirnya bisa naik ke surga tertinggi. Nah, pertarosana ai sepuhna di neraka di surga ngan numpang hanapna atanapi dihanapkeun murang kalihna gitu. Nalika jalma-jalma anu ariman dipasihan kitab catatan amal teh di belah katuhunana teras bakal dibalitungkeun ku balitungan anu enteng sarta bakal mulang ka kulawargana masruron kalawan suka bunga gitu gembira. Nah Imam Ibnu Athur nguningakeun kalimat uih kakulawarga kalayan sukabungah teh kiasan kinayah Pak kabungah jalma nu ariman kabungah jalma nu di surga teh lir ibarat jalma anu tos dagang tos ngumara pas balik mawa untung mawa duit nu seueur gitu heug uih deui ka imahna disambut ku kulawargana. Tah, janten maknana teh tiasa hakiki, tiasa majazi. Majazi dina hartos kinayah kiasan bahwa gambaran orang-orang yang masuk surga itu seperti gambaran orang yang sudah berdagang keluar daerah kemudian dia membawa hasil yang sangat banyak dan disambut oleh keluarganya. Nah maka hadirin ikhwatu iman rahimakumullah, saestuna gitunya urang sadaya teh tangtos tiasa gitunya ngahisab diri urang sadaya, tangtos urang tiasa nganilai urang teh pisurgaeun atanapi pinarakaeun. Saur Umar bin Khattab kan hasibu qoblaan tuhasabu, prak hisab diri anjeun saacan jaga dihisab. Sabalikna lamun anjeun hayang hirup sageunahna, nah kitunya silahkan. Saestuna saur Sahal bin Sa'ad Nabi SAW kantos ngadauh atani Jibril. Jibril pernah datang kepadaku pakola seraya berkata, ya Muhammad, wahai Muhammad, is masyikta, hiduplah sesukamu, pa innaka mayitun, sesungguhnya engkau akan menjadi mayit. Anda mau berzina, silakan. Anda mau minum minuman keras, silakan. Mau berjudi, silahkan. Mau berselingkuh, silahkan. Mau KDRT, silahkan. Tapi ingat, fa innaka mayyitun. Wa ahbib ma syi'ta,
cintailah siapa saja atau apa saja yang engkau senangi. Resep ngusep nepikeun ka jejeurna ge saharga Pajero misal gitunya. Wah, tiap balong dipapai gitunya. Gitu. Teu nyangut-nyangut. Fa innaka mufarikuhu. Sesungguhnya engkau pasti akan berpisah. Wa'mal ma syi'ta, dan beramalah semaumu. Fa innaka majziyun. Nah, ya. Sesungguhnya engkau pasti akan menuai balasannya. Gitu. Akan menuai balasannya. Wa'lam anna syarafal mu'min qiyamuhu bil lail, dan ketahuilah bahwa kemuliaan seorang mukmin terletak pada salat malam. Wa izzahu, dan kehormatannya istighanauhu anin nas, adalah rasa kecukupan dari manusia. Nepikeun ka batur teh nyangka urang teh beunghar gitu nya. Cenah Kang Sarip mah beunghar cenah gitu. Datang ngarenyem duitnya. Padahal bukan kaya, tapi berusaha tidak menunjukkan kelemahan, gitu ya. Tidak menunjukkan kesedihan, gitu ya. Sebab tidak mungkin jalmi teh sehat terasnya, muga sehat cenah. Salamina, moal mungkin, gitu ya. Cing engal damang, gitu. Moal mungkin urang tehnya ngatur Allah. Nah, gitu. Tetapi gitu ya, kehormatan seseorang adalah dari kecukupan. Nah, maka ada prinsip dari ekonomi ya Pak, atau tentang pengaturan keuangan. Nah, apalagi yang sudah berkeluarga. Nah, simkul. Nah, nu kahiji pakai yang ada. Nah, ya. Ini untuk suami muda atau calon suami. Atau orang yang ya sudah melek akan keuangan. Jadi nu kahiji teh naon Pak? Anggo nu aya. Nah, kitu nya. Sapatu ruksak kitu nya. Pake we nu aya. Nah, nu kadua pami hese atau tidak bisa lagi dipakai, sewa atau pinjam. Nah, murulang kalih ayeuna pedage ngetiknya Pak, jo hayang laptop ka inung bapana teh, bari sakadar ngetik. Nah, punten sanes ngabanding-bandingkeun, urang mah baheula ka warnet nepikeun ka jeding gitu ya Pak, keun ka bareuh gitu da calik wae. Sewa atau pinjam. Nah, kalau tidak bisa tukeran atau barter. Nah, gitunya. Gitu. Tukeran misalkan abdi gaduh abdi gaduh naon, tukeran jeung nu kurang periogi. Anu kaopat meser second, beli bekas. Nah, gitunya. Tuh hayang mobil anyar, hayang nepikeun ka ngredit gitu. Padahal dilihat dari pendapatan gitu besar pasak daripada tiang. Nah, pamit teu tiasa wae bikin ngadamel gitu. Ngadamel sepatu sorangan. Nah, jika santri baheula Pak hayang kitab teu boga-boga teuing, tulis we. Tapi tulisna teu sadayana, nya sabahaseun we sasemestereun, saminggueun, sabulaneun. Ulah ieu mah
nepikeun ka ngamuk ceurik hayang buku. Nah, walaupun baik ya, tapi kesannya jadi memaksa. Baru setelah itu beli. Nah, gitunya. Jadi pakai yang ada atau sewa dan pinjam, barter, beli bekas, bikin, baru beli. Artinya apa? Tidak semua hal harus dibeli walaupun ada uangnya. Nah, ini prinsip hidup yang harus kita terapkan atau kita ajarkan kepada generasi muda. Sebab sekarang itu sudah dinormalisasi yang namanya hutang. Nah, semakin mudahnya seseorang berhutang hanya bermodalkan KTP dan selfie. Usum misalkan iPhone, artinya selfie cair. Padahal kiriman ti sepuhna sasasi sabaraha. Akhirnya ada istilah galbay, gagal bayar. Nah, nganyuk dina pinjol-pinjol ilegal terus ditinggalkeun. Nah, itu ya, nauzubillah min dzalik. Nah, maka kata Nabi SAW, kehormatan seseorang itu adalah rasa kecukupan dari manusia. Dan sholat malam, ada satu ceramah yang menjelaskan seperti ini, bahwa tidak mungkin seseorang tidak bisa bangun di sepertiga malam karena terhalang dosa besar. Nah, jadi penceramah eta teh, bila seseorang itu memiliki dosa besar, maka dia tidak akan bisa bangun di sepertiga malam. Nah, itu ya. Mungkin maksudnya adalah ketika kita malas melakukan ibadah, bisa jadi ada dosa-dosa yang harus ditobati, harus dihentikan. Nah, itu ya. Nah, salajengna gambaran jalma-jalma anu lolos tina hisab diantawisna digambarkeun ku surah Al-Haqqah ayat 18 dugi ka 24. Fa'amma man utiya kitabahu biyaminih fayaqulu ha umqra'u kitabai. Anapun jalma-jalma anu dipaparin catatan amal ti belah katuhunna maranehna nyarita bari gumbira. Nah, gitunya. Baraca yeuh gitu. Catatan amal kuring. Inni dzanantu anni mulakin hisabai. Kuring baheula yakin yen kuring bakal pinanggih jeung poe balitungan amal. Fahuwa fi isatin radiyah. Eta jalma hirupna aya dina ridho Allah, fi jannatin aliyah, ditempatkeun di sawarga anu luhur, kutufuha daniyah, bubuahan kitunya petikeunana dareukeut. Nah, teu kudu naek, teu kudu ngabaledog. Kulu washrobu hani'an bima aslabtum fil ayyamil khaliyah. Prak geradalahar jeung ngarinum kalawan sugema buah tina tatahar dina mangsa-mangsa nu geus kasorang. Buah-buah anu tos disiapkeun kitunya ti zaman anu tos kasorang. Nah, maka Rasulullah SAW sering ngadoa dina salat kitunya, Allahumma ya Allah hasibni, hisablah diriku hisaban yasiro, dengan hisab yang mudah. Allahumma hasibni hisaban yasiro. Nah, lajeng Aisyah radhiyallahu anha kantos naros ka Rasulullah SAW, naon nu dimaksud hisaban yasiro, hisab nu gampil teh nu kumaha? Rasulullah SAW ngawaler nyaeta Allah itunya memperlihatkan kitab hambanya
kitab catatan amalnya, kemudian Allah memaafkan begitu saja. Nah, gitu ya. Barang siapa yang dipersulit hisabnya, niscaya ia akan binasa. Nah, janten Allah teh ningalikeun rekaman amal hungkul sarta lamun rekaman eta teh aya dosa langsung dihampura. Nah, kitunya mun aya screenshot dosa teh langsung di-skip kitunya dihapus. Nah, kitunya margi teu mungkin jalma teh teu aya dosa tapi seueur ngalaksanakeun amal soleh. Nah, berarti pamiku urang diteuleman Rasul wae dugi ka sering ngadoa Allahumma hasibni hisaban yasiro, tangtosna hisab teh kalintang abotna. Nah, maka hadirin ikhwatu iman rahimakumullah, salajengna sabada ngajelaskeun lalakon jalma anu dipaparin catatan amalna belah katuhu, maka ayat saterusna ngalakonkeun jalma anu nasibna menang amal, menang catatan amal ti belah tukang, atanapi di ayat sanes mah ti belah kenca. Wa amma man utiya kitabahu wara'a zuhri, jeung sing saha anu dipaparin kitabahu catatan amalna teh wara'a zuhrihi, tukangeun tonggongna, fasaufa yad'u, maka manehna teh bakal sasambat. Nah, simkuring ningal dina kamus sasambat teh meminta tolong sambil berteriak-teriak. Nah, sasambat saha nami teh Muhammad sasambat gitunya. Sasambat minta tulung bari ngagorowok suburo, nah, gening cilaka, wayasla jeung terus digebruskeun sairo kana jero naraka sair, innahu kana lantaran manehna baheula keur hirupna di alam dunia teh masruro saruka bunga gitunya bari poho kana ibadah. Nah, jadi kurang kumaha di alam dunia teh jalma-jalma kafir, jalma-jalma kufur teh galumbira mendapatkan fasilitas yang sama, bahkan bisa jadi lebih dari orang-orang beriman. Saking senang, saking gembira, saking bunga, innahu satamana manehna donna boga pamadegan allayyahuro, yen manehna moal balik deui ka pangeranana. Padahal bala lain kitu, inna rabbahu satamana pangeranana kana bihi basiro, nalingakeun ka manehna. Nah, nalingakeun merhatoskeun kitunya. Maka gambaran jalma anu teu lolos tina hisab digambarkeun di surah Al-Haqqah ayat 25 dugika 32. Wa amma man utiya kitabahu bisimali, anapun jalma-jalma anu dipaparin catatan amalna belah kenca, payaqulu ya laitani lam u'ta kitabai, maka manehna teh sasambat bari ngagorowok, nah, hayang teuing lamun ieu catatan amal teh teu dibikeun ka kuring. Walam adri ma hisabai, lantaran kuring baheula teu apal bakal panggih jeung poe balitungan. Ya laitaha kanatil qadiyah, duh Gusti kacida hadena lamun pati teh jadi pamungkas. Nah, makanya kan prinsipnya sekali seumur
hidup, mumpung masih muda, mumpung masih hidup. Wah, kitunya gaskeun. Nah, mereka menyangka seperti itu. Ma'aghna anni maliyah. Geuning pakaya teh teu aya tulungna. Halaka anni sultaniyah. Nya kitu deui kakawasaan teh taya guna. Mahkamah Agung, Mahkamah Konstitusi teu bisa ngaganti undang-undang deui gitu. Khudhuhu fagullu, paek gerak cerek, cerek nah, cerek tuluy talikung summal jahima sallu. Tuluy gebruskeun ka neraka jahim. Summa fi silsilatin dar'uha sab'una dhira'an fasluku. Tuluy barogod kurante anu panjangna 70 hasta, setengah depa. Nah, hadirin ikhwatu iman rahimakumullah, itunya eta gambaran jalma-jalma anu teu lolos tina hisab. Sampai-sampai berteriak gitu ya, meminta tolong dan bermimpi memohon agar kitab ini, catatan ini tidak diterima gitu. Nah, berhubungan sareng hisab gitu Pak, atanapi penyesalan hari kiamat. Nah, di tahun 2022 ada seorang ahli bedah saraf bernama Dr. Ajmal Zemar dari University of Louisville gitunya, dan tim. Nah, itunya eta gambar jurnalna. Aranjeuna teh menerbitkan satu jurnal yang berisi tentang aktivitas otak yang direkam melalui alat yang namanya EEG, elektroencephalogram. Nah, kepada siapa? Kepada pasien yang usianya 87 tahun yang saat itu sedang menderita epilepsi. Nah, gitunya. Direkam dah nganggo EEG. Nah, ketika direkam ternyata pasien tersebut kritis, kemudian meninggal. Nah, dan secara kebetulan tidak sengaja terekam aktivitas otaknya selama kematian dengan durasi 900 detik. Nah, ayat 0 sampai 900 gitunya. Nah, ini Pak yang luar biasa. Pada detik ke 720, nah 700 tuh ayat angka 700 gitu. Ke atas atau tepatnya detik ke 810 sampai 840, detak jantung si bapak ini sudah berhenti dan aktivitas otaknya menurun tuh, mulai jadi lempeng si garis-garis nate. Tapi bila diperhatikan gitu, di detik ke 690 sampai 720 tanu di bereman terakhir gitunya, sebelum jadi kecil, nah sebelum jadi biru tuh nupang biruna, nah biru di bawah, nah gitu ya, warna kuning dan hitam gitu, terjadi lonjakan gelombang yang berbeda, ada perubahan spektrum gelombangnya. Nah gitunya otak nate pas bade maot teh jol ngabadagan heula gitu. Nah, maka para ilmuwan menyatakan ternyata ada aktivitas di otak tersebut yang namanya osilasi gamma saraf. Nah, yaitu aktivitas otak yang terjadi pada manusia yang masih hidup berkenaan dengan memori atau kenangan. Nah, maksudnya para ilmuwan menyebutkannya sebagai recall of life.
Jadi proses itu memicu otak manusia untuk kilas balik memori dengan mengingat peristiwa penting yang pernah terjadi pada masa hidupnya. Entah itu kenangan penting atau yang lainnya. Nah, gitu ya. Jadi ketika akan mati, aktivitas otak kita itu akan mengingat memori, dalam tanda kutip akan menghisab, gitu ya, kilas balik kehidupan selama 30 detik. Bila yang dimatikan atau yang sakaratul maut itu orang kafir, nah gitu ya, maka di surah Al-A'raf dinyatakan gitu ya, hatta idza ja'athum rusulana, nah, bila datang kepada mereka utusan-utusan kami, yaitu malaikat untuk mengambil nyawanya, gitu, yatawafaunahum, mengambil nyawanya, qalu aina ma kuntum tad'una min dunillah, di mana berhala-berhala yang biasa kalian sembah selain Allah. Pas bade maut, nah ulama tafsir ngajelaskeun, nah, iraha tah malaikat datang teh ingdal maut, ketika akan mati. Orang kafir akan ditanya, kamana berhala-berhala sesembahan anu disembah selain Allah. Nah, gitunya. Hartosna ditinggali ke nasib akhirna. Lamun teh mah sakaratul maut 30 detik terakhir orang beriman, gitu, maka ketika malaikat datang, apa yang dikatakan malaikat? Ala takhofu, ulah sieun, wala tahzanu, ulah sedih, wa absyiru bil jannah, dan bergembiralah kamu dengan memperoleh surga, allati kuntum tu'adun, yang telah dijanjikan Allah kepadamu. Jangan bersedih berpisah dengan keluarga, berpisah dengan orang tua, berpisah dengan pasangan, berpisah dengan anak. Jangan khawatir. Nah, di ayat 3 hijina teh Allah negaskeun yen Allah teh wali pelindung bagi orang beriman di dunia dan di akhirat. Andaikan orang beriman itu meninggal, maka yang akan menjaga keturunannya siapa? Allah Subhanahu wa taala. Nah, Pak janten, apa yang kita lihat nanti menjelang wafat gitu, ketika sakaratul maut itu adalah apa yang kita kerjakan hari ini. Nah, gambaran kita nanti meninggal, sejatinya kita pun sudah menyadari dengan menghisab diri kita. Urang teh loba horeamna, loba rajina, loba kelana, atau loba siapna. Tah eta teh taros diri urang nyalira. Nah, maka penting saur Umar teh tadi, hasibu qoblaan tuhasabu, prak hisab sate acan dihisab. Nah, maka di gerbong bahasan anu kaopat, Allah Subhanahu wa taala kitunya ngajelaskeun sumpah ku pirang-pirang kakawasaana anu negeskeun ayana poe balitungan. Fala uqsimu bisafaq, maka kami benar-benar sumpah demi layung, walaili wama wasak, jeung demi peuting jeung saniskara anu dikumpulkeun, wal qamari idza tasak, jeung demi bulan nalika purnama, latar kabunna tobaqon ang tobaq, saestuna maraneh bakal nete sahambalan. Bakal bertahap ya Pak. Nah, salajengna
gitu di ayat 20 di 20 hiji sakitu fasilitas hirup dipaparin ku mantena nepikeun kata digambarkeun jalma-jalma kafir teh nuju di dunia teh masruro gumbira suka bunga tapi pamalahum la yu'minun tapi naha maraneh teh teu daraek airman ariman bukan airman ariman wa idza quri'a alaihimul qur'an la yasjudun jeung di mana Al-Qur'an dibacakeun ka maranehna teu saruju tadi dia gitunya naha manusia teh teu daek dipika nyaah ku Allah nu maha heman maha welas tur maha asih kalahkah hirup teh mamawa karep sorangan. Nah maka di ayat 2 hiji teh mangrupikeun ayat sajdah nu mana urang maca eta ayat disunatkeun langsung sujud sakumaha dicontohkeun ku Nabi SAW anu disebat sujud tilawah nyaeta carana lamun nalika salat rengse maca eta ayat maka langsung sujud sakali bari maca takbir. Nah, sarta bacaan dina sujudna gitunya bacaan dina sujudna teh diantawisna sajada wajhi lilladzi khalaqahu wa sawwarahu wa saqqa sam'ahu wa basarahu tabarakallahu ahsanul khaliqin atanapi sajada wajhi lilladzi khalaqahu wa saqqa sam'ahu wa basarahu bihaulihi wa quwwatihi. Nah ayat-ayat sajdah ayat 14 ayat 10 ayat anu disepakati gitunya ku para ulama aya oge 4 ayat anu diperselisihkan tetapi ada dalil sahih. Nah diantawisna eta Al-Insyikok ayat 20 sareng 20 hiji. Nah hukum sujud tilawah teh sunat. Nah itunya tareng saya sujud lamun dina salat langsung cengkat teras tatih bari takbir neraskeun bacaan atanapi langsung ruku lamun bade nyukupkeun bacaan dugi ka ayat 2 hiji pami ieu. Pami di luar salat teu aya halangan teu gaduh wudu. Nah gitunya oge teu kedah nying hareup kiblat. Nah gitu ya salajengna ayat terakhir gerbong terakhir balil ladzina kafaru yukadzibu nalika jalma-jalma diparentah sujud balil ladzina kafaru malahan jalma-jalma kafir mah lain taat tapi yukadzibuna nganggap bohong kana ayana poe bali tungan wallahu a'lamu padahal Allah teh anu langkung uninga bima yuun kana saniskara anu disumputkeun dina jero-jero hate maranehanana. Nah gitunya teras kalimat yuun gitunya nu disumputkeun teh naon bae nya sifat-sifat hate manusia maksiat manusia bohong gitunya hasud sirik takabur sadayana Allah teh maha kuninga pabasyirhum paparin kabar gumbira maranehanana anu ngabohongkeun kana ayat-ayat Allah teh bi adzabin alim ku panyiksa anu kacida perihna. Nah gitunya ari kabar gumbira mah ilaharna ku sawarga nya Pak. Nah suka bunga tapi dina ayat ieu mah malah ku panyiksa nunjukkeun azabna teh kalintang kacida perihna illal ladzina amanu tapi jalma-jalma anu ariman mah gitunya sarta nu ngalaksanakeun amal soleh
lahum ajrun ghairum mamnun, pikeun maranehna teh ajrun ganjaran ghairu mamnun anu teu aya kendatna, teu aya watesna. Nah hadirin ikhwatu iman anu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala, pamugi naon anu didugikeun ngeunaan surah Al-Insyiqaq beuki semakin, beuki semakin niatan kayakinan urang sadaya ngeunaan ayana poe hisaban. Tug dugi ka urang tiasa ngahisab ngariksa diri urang sadaya sok sanaos sanes akhir tahun. Muhasabah teh akhir tahun sanes. Tapi muhasabah hisaban teh unggal dinten unggal waktos. Nah, ulah dugi ka akhir hayat urang di atanapi yaumul hisab teh kitab urang teh malah dipasihkeun di palih kenca. Insyaallah pami urang istiqomah kitab amal urang teh baris dipasihkeun di palih katuhu. Amin ya rabbal alamin. Rupina sakitu anu tiasa didugikeun, hapunten anu kasuhun tina samudaya kalepatan, mugia aya guna sareng manfaatna. Akhirul kalam rabbana la tuzigh qulubana ba'da id hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Allahumma ansur muslimina wal mustad'afina fi Palestin wa fi kulli makan. Allahumma asdud wat'aka ala a'da'iddin minal kafirin waz zalimin fi Palestin wa fi kulli makan. Amin ya rabbal alamin. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullahi wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.